Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ja'ala ta'lima wasilatan ila fahmil muqtadi'in wa abhamil mutawassitin wa tanbihin lil muqtadin wa rafi'in ila darajatil mukhlisin wa sababin ila duhulil jannatin na'im. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayat. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Al-hadits. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayat suara sugan tema fokus umbe. Ba'da salam qabla kalam dipayun anu kisima bi dihormati Abi Wasaidi sesepuh pimpinan Majelis Ta'lim Al-Maulana. Ulah doakan kurang sadaya mudah-mudahan sing dipanjangkan Gusti Allah subhanahu. Jadilah anu kusima bi dihormati Kakanda Kiai Abdul Yazid Parantos Mas Janil muka urang saya mudah-mudahan sekitar bika istiqomah Allah subhanahu wa ta'ala. Jadilah para ustaz alhamdulillah, para kiai yang bisa hadir ke tempat manulia ieu. Al Ustaz Hilmi Bisong Habib alhamdulillah bisa lengkap kain majlis anu mulia. Al Ustaz Akhir, Al Ustaz Rojudin, Al Ustaz Sahrudin alhamdulillah hadir pula. Ustaz Jadid Jakarta Rombongan alhamdulillah hadir pula. Sebuah guru Al Ustaz Tobri sareng Ustaz anu lainna. Mudah-mudahan hadirna para ustaz, para guru kalembur urang ge ngajadikeun kana sabab wasilah diturunkeun rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab kiai mah datang doa, datang aya ka kalembur mawa barokah. Maka teu kaharti lamun aya jelema hirup ka kiai. Kiai dihirukan sia. Penjelas anu kosim abdi dihormati para pemerintah alhamdulillah, Bapak RW urang bisa hadir, Bapak RT mudah-mudahan urang doakeun lurah urang sing bisa hadir. Amin. Anu pedas eta amin aku gak dendam ka lurah. Kepada jamaah, para sepuh, para pemuda, para santri, para ibu anu hadir di tempat anu mulia ini anu disebutkeun satu persatu dan insyaallah dengan rasa hormat sareng kajian sing nabi turba mudah-mudahan sadayana sing ditampi kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji sareng syukur alhamdulillah. Puji sareng syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah dina wengi Senin ayeuna urang tiasa kembali kumpul di majlis taklim mulia. Moga Allah mudah-mudahan perkumpulan orang yang menjadikan karena sabab wasilah dihampura dosa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab jika maringih nikmat anu hebat, yaitu adalah nikmat dihampura dosa ku Allah subhanahu. Jadikan sabab wasilah amal ibadah nu diterima ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jadikan sabab wasilah kurang babarengan kumpul dina surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Itu tadi geus dibejakeun ku urang Ustaz Abdi capeun manehna putar-putar di Jakarta ka dieu masak sorangan aya kan eta kiai da. Kondangan datang ka dieu. Kurang ngaji ayeuna. Naon? Tanda cinta. Tanda cinta tandanya. Gitu. Termasuk kuring geus anu perkara beres tadi ngaji di Lebak jeung Ustaz Ihu. Aya ngariungan sagala di Allah. Berangkat ka di mata ke dalam kurang ngaji. Nah tujuannya nyaah ka jamaah, nyaah ka masyarakat gitu.
Kalau orang sestimpulnya insya Allah orang bakal dikumpulkan babaran dengan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pentingnya apa orang kesalahan. Kata sering ngomongin hantam-hantaman ngaji yuk jalma loba di hati besi ieu mah besi jangan nasib nanti nyaho tapi yakin sih ke surga atuh guru yakin ke surga ulah ge urang tuh ka ngaji Kristen bae Kristen lamun ditanya ku iya bisa aku baturna bapak saya kamana orang tua saya sudah tenang di surga sana Kristen bae gawani nyebutkeun surga bila aku Islam yakin heuh Batas yakin ke surga ini mah besi doang besi katanya apa besi lah menguring ya menguring terngonyai neraka di temu getek pak getek parahu dari Pulau Cangkir batak wayahna teangannya teangan ya kemarin di dasar ibu di surga tarak 2 menit asli cenah di batul aing lagaan teangan wayahna jangannya sahabat lah sahabat lewat para pengajian itu anu empuk kuing neraka panggolongan ke kabehan begitu pula lamun kuring diberi kewenangan ku Allah salamet di akhirat diteangan ngaji pentingan kabeh muka jero banget tapi ya teu luar mah opohan diteangan sama di luar kanjena aduh teu kajero bingung kumaha yang teu kajero aya cenah aya geus salamet ada beungeut salawat ya salam moga selalu orang curahkeun ka junjungan urang sadaya tanah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabat nabi urang sebagai umat akhirul zaman selalu mengikuti karena jejak langkah daripada beliau mudah-mudahan urang menang kebahagiaan di dunia selamat di dunia terlebih selamat di akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Pengajian kitab Fathul Muin jadi logat ge sabaraha kali poe angka bahas-bahas lamun di logat tidak ieu tidak ada terus itu di logat hal terus biasa ya saya terima biasa es kalau itu dibaca ke guru asa bisa ingat asa dari kiai atau asa ieu datang aku bohong aduh lieu tadi mas kiai ini mana atau asa ngaranna lamun dina kitab Alfiyah mafil madi muqarrabah itu asa teh kawin aing kawin tuh atuh itu asa doang itu asa kawin tadi aing mimpi ka panggil andin masalah meni bohai kawin tuh atuh asa kan aing mah petus kamari istilahkan bahwa sholat itu hukumna wajib ke tiap-tiap orang Islam. Kenapa sholat wajib? Wajibna wajib ain sehingga lamun aya jelema teu percaya karena hukumna sholat itu dihukuman kafir ataupun murtad. Kenapa? Karena dalil sholat itu adalah dalil langsung nas tina Al-Qur'an. Al-Qur'an mah tadi geus diceritakeun ulah ge Saquran tafsiran la raiba fih dina alif lam la raiba fih ulah ge Saquran sahuruf lamun teu percaya ka Al-Qur'an itu hukum namun masa Qur'an mah jadi jelas ketika jelema teu percaya karena salat itu hukumna wajib maka jelema tersebut dihukuman murtad. Walam tajmahatihil khamsu li ghairi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam henteu kumpul ieu salat 5 waktu. Salat 5 waktu geus maklum dohor, asar, maghrib, isya, subuh jam 6 sampai 5. Tanu 5 tersebut terkumpul salat tersebut li ghairi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam terkecuali kumpul di Kangjeng Nabi urang nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah sebab nabi-nabi nu sejen mah salatan sawaktu doang. Cara mana? Lamun kita mahal mah tengah aya kita mahal. Kita murah mah nyaho. Salat subuh, pas subuh salatu Adam. Salat subuh eta salat Kangjeng Nabi Adam. Dari Nabi Adam salat sakali subuh doang.
subuh doang. Bisa urang ada motor, ambil subuh doang karena Nabi Adam itu bisa. Itu bisa. Jadi sholat Nabi Adam mah sholat asa waktu doang itu sholat subuh. Wajuhru Dauda sholat zuhur eta sholat kanjeng Nabi Allah Daud alaihi. Jadi kanjeng Nabi Daud mah sholat zuhur doang. Cik ulat mah sholat lohor budak, lain lohor johor gitu. Terus sholat asar mah sholat kanjeng Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Jadi Nabi Sulaiman sholat asar doang sama tuh, ini namanya. Terus sholat maghrib nyata sholat Nabi Yakub alaihi salam. Jadi Nabi Yakub mah sholat maghrib doang, main nama sawaktu. Sholat isya nyata sholat kanjeng Nabi Allah Yunus alaihi salam. Jadi Nabi nu baheula mah geus sawaktu sholatna. Hebat tak Nabi Muhammad sholat anu 5 waktu dikumpulkan di umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangin hebat nak subuhna jam 8. Nah, bab kudu cenah kiai. Wa furidot lailatal isra'i ba'da nubuwati bi isrin sinin wa salasati ashuri lailata safir wa isrina min rajab. Dipardukeunana salat ku Allah Subhanahu wa taala ka kanjeng Nabi Muhammad yaitu dina peutingan Isra setelah kanjeng Nabi diutus 10 tahun. 10 tahun kanjeng Nabi diutus, menang 10 tahun 3 bulan kanjeng Nabi diutus ngajadi Nabi di Rasul ku Allah. Laju Nabi diisrokeun ku Gusti Allah nu dihapit ku 2 malaikat menurut kaul anu masyhur dan malaikat-malaikat yang lainnya. Maka dina pentingan tersebut yaitu salat dipardukeun ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi salat itu dipardukeunana pentingan Mi'raj kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pas ya pas. Kurang teh bulan Rajab. Berarti ana teh bulan ulang tahun salat. Salat ulang tahun urang teh. Ulang bolong lah urang. Itu. Jadi pada 10 tahun 3 bulan setelah Rasul diutus ngajadi Nabi dan Rasul, didinya Allah Subhanahu wa taala ngaisrokeun jeung ngami'rajkeun kanjeng Nabi Muhammad penting hari taklah malam Senin pada tanggal 27 bulan Rajab Allah Subhanahu wa taala nurunkeun parentahan salat. Pas ayeuna malam Senin jeung tanggal 2 teu sarua. Pas malam Senin muafaq jeung tanggalna dapur. Malam Senin tah kejadianna. Dalam kitab Tauhid, ketika Allah Subhanahu wa taala rek ngabuktikeun hambana ataupun makhlukna, siapapun itu makhluk masih Allah, maka sok nuturkeun kana ketentuan Allah diajari. Li ada anatullah wa sunnatullah jariyatun anna budalahu minas sabab. Setiap adatullah, sunnatullah itu tidak terlepas mual lepas tina sabab jeung musabab. Cek ulama munajaro as-sabab yatasawwaru dalilan wal musabbab yatasawwaru da'wah. Sabab sok ngajarikeun pertanyaan. Sabab sok ngajarikeun pertanyaan. Musabab sok ngajarikeun dalilan. As-sabab yatasawwaru dalilan wal musabbab yatasawwaru da'wah. Sabab sok ngajarikeun dalil. Musabab sok ngajarikeun pertanyaan. Pertanyaanna naon sababna Allah Subhanahu wa taala ngaisrokeun jeung ngamiradkeun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu meureun. Naon sababna urang daek ngaji? Atuh tidak di surga. Ini tadi kok. Saya sama teh waras. Kitu. Jangan buka surga batur ini teman. Sabab eta ngajarikeun dalil, musabab sok ngajarikeun pertanyaan. Naon sababna Rasul ku Allah diisrokeun jeung dimirajkeun? Sebabna aya sabab zahir aya sabab batin.
Dan dina sabab itu ulama berbeda pendapat. Dina sabab Isra dan Mi'rajkeun. Dalam satu riwayat nubantak Rasul ku Allah diisrokeun jeung dimirajkeun lantaran Allah keur ngabungungah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lantaran dina waktu harita disebutna tahun Hazan. Tahun Hazan teh yaitu tahun kesedihan. Kenapa sedih? Lantaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tas ditinggalkeun ku istri tercintana yaitu ku Siti Khadijah. Kalau majikan mau kan sedih luar biasa. Lain kawin deui bos Heri lah. Ya majikan kawin deui bae. Tahun Hazan Rasul istri diwafatkan Allah Subhanahu wa taala meninggal di bubungah lewat naon? Lewat Isra Mi'raj. Dalam riwayat yang lain nu bantak Kangjeng Nabi diisrokeun jeung dimiratkeun ku Allah Subhanahu wa taala akibat paraseana langit jeung bumi. Orang eta langit jeung bumi pasea. Biasa orang mau gir segala. Kos demo TPS teh kamari tolong. Aduh. Jadi ngebahas TPS terus digana. Parasea eta langit jeung bumi. Parasea lalu pengacara apa yo? Parasea. Kumaha paseana? Cek langit ka bumi bumi. Sia jeung aing jate kumpul kumaha-kumaha ge muliaan aing. Naon sebabna? Sebab di aing mah sia aya bulan purnama. Luar biasa. Cik bumi. Komo aing sia. Di aing mah aya guru. Guru nyungjung asli. Efek dengan digus putih dia ya. Jam langit, komo sedeng aya bintang. Sok di dieu non lalaguan ku budak leutik bintang di langit dia tendang ngajur langit. Men tendang beta bintang mana bola. Padahal mengaji ilmu astronomi, ilmu falakiyah, bintang itu ayana di langit ke-7. Lamun bintang raga hiji ka dunya, malah seret. Gedean bintang di badan dunia. Dia bintang. Urang mah keur sakola IPA. Bumi mempunyai 2 satelit. Yaitu bulan dan alhamdulillah. Dari sekolah SD doang sih baheula. Gitu dah. Maka kadang-kadang memang ilmu IPA sok beda dengan ilmu Al-Quran. Seperti kuring saingat kuring ke sekolah SD anu berputar eta bumi mengelilingi matahari selama 24 jam gitu berputar sesuai dengan porosnya. Padahal matahari menumpang lain bumi. Cek sa surat Yasin wa samsu tajri li mustaqarrin laha jalika taqdirul aji. Matahari itu berputar. Beneran sah nyaho. Aturan Quran lah. Gitu. Parasea lain aya matahari cenah cek langit ya. Di aing aya cai. Cai naon? Cai susu. Susu embe maksudnya susu embe. Insyaallah sehat walafiat susu embe. Cek langit di aing mah sia aya naon? Aya awan bintang. Waraki Dragon Ball Hyper. Enak wajah Naruto Pak. Zaman kamari mah kami membahas Naruto, Dragon Ball, Vegeta. Aya nama Mobile Legends. Cek bumi langit ulah kadigung sia di aing mah aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan makhluk termulia yaitu adalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bani mulyana Nabi Muhammad dalam hadis qudsi laulaka lamma khalaqtul aflaq. Andai kata cek Allah aing wa nyiptakeun umat wa nyiptakeun makhluk yang bernama Muhammad, maka Allah menciptakan langit jeung bumi.
langit jeung bumi lagi moal aya lamun Allah teu nyiptakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi buktina langit jeung bumi ayeuna aya, bahkan urang ge sebagai pengisina ayeuna aya lalintuh bari garembul. Nah, itu geus naon. Berarti natijahna cek ahli mantek natijahna Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langit ceurik gua akal bae nama ceurik teu kadenge ge kurang ceurik lagi. Langit ceurik ibadah ka Gusti Allah hayang diangkat Kangjeng Nabi Muhammad ka langit. Maka dengan perjalanan Isra, setelah Isra Allah Subhanahu wa taala ngangkat yang bernama Mi'raj. Allah Subhanahu wa taala itu diangkat ka langit ka hiji kadua katilu bikin ka langit katilu. Eta sabab dua kira sabab nasi dua be sababna. Sababna kedua cukup maka pada usul fikih jamu dalilain didapit ta'arud qala min ilgobi ahadihima di ta'arud. Dua surah lagi itu ya pilatih. Ada dua sebab. Eta sebab secara zahir, sebab secara zahir. Sebab secara batinna. Allah Subhanahu wa taala rek mardukeun parentahan kamu Nabi Muhammad berikut beserta kaum umatna yaitu parentahan salat. Di mana? Di luhur. Di Sidratul Muntaha. Oh berarti lawan itu bawa luhur langit. Pandangan cara ieu. Mau waktu nanya. Lawan begitu mah Allah di luhur langit. Jangan jadikan beban saya, kita mah hanya bisa berencana aja malu. Adapun hasilnya mah kita rencana, kita pasrahkan saja yang di atas. Nah, di atas neon. Kunaon Allah Subhanahu wa taala ngangkatkan jeung Nabi Muhammad rek narima parentah salat diangkat ka langit. Ulah boga sangka bahwa Allah na aya di langit. Baca ayat-ayat Al-Quran ngebahasakan Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Allah itu bersemayam di atas aras. Allah itu cicing di aras. Lamun Allah cicing di aras teruskan pertanyaan. Lagi Allah kenaon di aras. Keur ngopi susu lain. Itu. Eta ayat nu tadi disebutna ayat mutasabihat johir. Ayat mutasabihat batin, ayat mutasabihat johir. Panjang dibaca cara. Ayat mutasabihat. Sedangkan dalam kaidah tauhid wa kullu nasin awhama tasbiha awilhu awarum awil wa kullu nasin awhama tasbiha. Setiap nas Al-Quran ataupun hadis anu nyarupakeun Allah jika anu anyar. Cara mana Allah mempunyai tempat seperti Allah di aras. Awil al-fawid. Hiji maknana menang ditawil, kedua menang ditafwid. Ditafwid mah dipasrahkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka ulama berbeda pendapat. Ulama Ahlussunnah wal Jamaah cek ulama anu mutaqaddimin eta ulama kurun 500 ka zaman kaditu ka Nabi. Ulama mutaqaddimin cek ulama mutaqaddimin mah yaitu pasrahkeun bae ka Allah. Ayat Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa maknana wallahu a'lam. Allah dibersihkeun tina tempat Allah teu cicing di aras lantaran Allah mah kasifatan ku sifat mukhalafah lil awal. Cekal anu cek ulama mutakhirin bari takwil. Di takwil eta dipengkolkeun kana makna layak anu layak pikeun Allah. Jadi ketika ayat jiga ayat Quran ataupun hadis secara ieu ayat Quran nyarupakeun Allah teh seperti anu anyar boga tempat seperti di aras. Maka ditakwil cara nakwilna pengkolkeun kana makna anu layak munggu Allah. Dua jalana bisa make bade tauriyah sambil milah di bae. Dunga dia mau bade teh. Tauriyatun tun abihi
hamin lima urida naul ba'idu minhuma wajuridat mima yula imul qarib warusihat bifakdihi fakunu dimlaya pesan talar manggelar makum main makawin gelar makum berkatalah istinainya tanu dimaksud Allah di aras takwilanana yaitu Allah membawa perintah ke aras artina aras baik makhluk Allah nu paling gede aya dina sebawah kakawasaan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala kok selain di aras nah sebabna sebab makhluk Allah nu paling gede nyata aras lamun dibandingkan antara bumi jeung aras bumi makos lapanganana awas ulah boga lapangan futsal lapangan deh guys lapangan bumi makos lapanganana aras makos lapanganana lamun bumi makos liang sirupna liang sirup terus aku colokan buat telos teh gitu atau pernah gitu kasih nih masa itu kurang bahagia sudah besar kurang biaya gitu bumi baik dibandingkan dengan aras eta jauh dasar dia artinya aras baik nu sakitu gedeuna aya dina bawah kekawasan Allah komo deui langit jeung bumi jadi makna ar-rahman harus istawa lain Allah dicing di langit elan Allah dicing di aras tetapi Allah membawa perintah kepada aras loba seperti yadullah fawqa aydihim leungeun Allah aya luhur leungeun kaum kenapa Allah boga leungeun ngepas berenang mudun juga Allah tapi ya Allah ayat makna kudratullah fauqa qudratihim kakawasaan Allah ayat di atas kakawasaan makhluk itu menjadi tafsir saya sedikit luar biasa itu dah gas baik jadi ulah boga sangka lamun Nabi Muhammad narima salat itu di luhur di mustawan ulah boga sangka Allah neta di mustawan Allah mah lain di mustawan Allah mah lain di mustawan, lain di langit, lain di bumi. Allah mah lain di kulon, lain di kaler, lain di kidul, lain di wetan, lain di luhur, lain di handap. Lain di mana atuh Allah? Pertanyaan di mana tesah ditanyakeun ka Allah lantaran di mana cek ulama ahli makulat termasuk kana makulat ayeuna. Makulat ayeuna dinapikeun ka Gusti Allah. Aina husulul jismi fil makani mata husulul jismi fi zamani ngaji talar makulat makulat aina artina aina teh di mana pertanyaan di mana eta teu sah ditanyakeun ka Allah sebab di mana mah jang nanyakeun ka makhluk cara urang di mana Ustaz Ihu gimana habis dulu kan? Nanya gitu. Kenapa sah? Sebab eta mah ku hebatna muhalafah lil hawadisina Allah Subhanahu wa taala ya ku hebat muhalafah lil hawadisina Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dina pertanyaan ieu ulah pertanyaan anu pantes ka makhluk ditanyakeun ka Allah. Cara pertanyaan di mana? Sebenarnya ditanyakeun ka Allah. Lamun aya nanyakeun Allah di mana ulah dijawab tapi bereskeun pertanyaan seperti orang gunung bang leuweung asup ka mushola di mushola aya kipas angin ceuk mana ieu kolecer kenceng amat muterna ieu kolecer kenceng amat di mana anginna ieu jawab ulah kurang ulah dijawab karena pertanyaanna sa mang eta mah lain muter lain ku angin ku setrum teh eta tolong itu pertanyaan sama dijawab tapi benerkan pertanyaan nah jadi pertanyaan di mana tesah ditanyakeun ka Allah Subhanahu wa taala jadi kumaha tuh lamun geus kitu tafakkuru fi sifat la tatafakkaru fi zat pikiran bae sifat-sifatna Allah ulah rek mikiran zatna Gusti Allah namun geus kitu tauhid dan geus la ya'lamullah illallah mual amanyahun ka Allah iwal di Allah Subhanahu wa ta'ala itu ngarana aya Allah buat tempat lain Allah
wa annahu ka Allah iwati Allah subhanahu wa ta'ala. Urang hak untuk nyaho di mana tempat Allah. Allah itu aya. Allah itu aya. Jeung ayana Allah kan lain di langit, lain di bumi, lain di surga, lain di neraka, lain di keluar, lain di wetan, lain di kidul, lain di kalel, lain di hadap, lain di luhur. Pertanyaan di mana? Temenang ditanyakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu. Geus boga sangka berarti itu Nabi Muhammad ka langit, Allah di langit. Gitu kan kudu loba buku-buku di ukuran sekolah SD, SMP geus aya ka buku-bukuna. Allah di aras berdasarkan dari Ar-Rahman Ar-Istawa. Ulah tak buku-buku semacam itu kurang dua dibagahkeun ke anak kurang. Lalu kunaon eta Nabi Muhammad kudu ka langit sagala atuh di bumi we geus. Hiji jawabanana nandakeun nu mantak Nabi Muhammad ka langit lantaran lagi-lagi Nabi Muhammad adalah makhluk anu termulia. Da aya nabi jeung rasul nu pernah naik ka mustawat ulah ge nabi rasul malaikat Jibril anu nganter kanjeng nabi tah mundur hanya kanjeng nabi jeung Gusti Allah. Jadi kanjeng nabi nu mantak ditaengkeun ka ditu ka mustawat alasanana lantaran nabi adalah nandakeun Nabi Muhammad eta makhluk anu termulia. Kadua nu mantak perintah salat ditu dipardukeun ka Nabi Muhammad itu di luhur di mustawat nandakeun salat eta adalah amal ibadah anu paling gitu. Sehingga ku istimewana amal salat, ku istimewana parendahan salat dipardukeun ge lain di bumi deui, tetapi di mustawat. Itu mantap. Salat itu muhul ibadah, acikna ibadah, pondasina ibadah. As-salatu ra'sul ibadah. Salat itu adalah kepalana ibadah, pokokna ibadah. Ida kubilat sairul amal wa ida ruddat sairul amal. Lamun salatna diterima akan diterima sakabeh amalna, tapi lamun salatna teu diterima moal diterima sakabeh amalna Allah subhanahu wa ta'ala. Kita alasan ada